Udah kemarana ye. Tagihan hutang ku aing beureumna. Naon sih ribet amat nih. Hah, ieu duit receh. Ara ribet bae lah. Tahan. Ih jelema kamararana deui mah ih. Ngojek hiji nu ngojek hiji acan. Isuk Yuki doang. Patung bae lieur. Lieur. Woi. Kemana sih ya? Woi. Kemana? Kunci teangan ti isuk sia. Can aya. Lah, sia ngomong can aya bae. Beneran isuk ya ojek can menang hiji acan. Nek iraha sia mayarna. Aku mah duit tahu mah. Nya mayar make acan daek. Sia kira mayarna. Atuh kumaha can aya mah duitna ih. Terus ka dieu tah ku aing sita helm. Dia tuh aing ngojek kumaha panas. Terserah sia. Bukan sama bayar hutang angel jasa. Oh, tah tah tah. Terus ka dieu. Ampun sia rentenir parah. Woi, Aja balik deh. Si ieu mana? Si Naya. Nyawa emang bapana. Nanya ke aing. Sarua teh ge nyana boga hutang ku sia. Tadi sia ditu wani na ka aing doang. Ai sia nyaho teu. Teu nyaho. Teu ngasuh aing lah. Oh geus aing ku aing tangan heula tah si Naya nya. Jangan itu lah. Bangke amat ya helm. Bangke sih hayang bae sia. Tabok sia. Aduh teuing lah daripada teu mayar sia. Woi, geus aing balik lah. Nang si Naya. Mabur sia ka ditu lah. Bahan sia ku aing jadi bagor galak ka aing. Ih, aing hirup sedih-sedih teuing nya. Utang loba. Gawe henteu aing nganggur. Kira-kira aing kudu nguntung ka sumur. Ih. Sih. Ih, jero di sumur. Wayang aing pae. Oh, dari si Naya. Beneran. Ah, sia di dieu horengnya. Teu kira mayar, ieu geus lewat waktu yo. Mel, aing gara waktu lah. Aing coba ini. Waktu, perasaan waktu geus dibere bae. Geus kuari mah tetapan bae iraha nek mayarna. Aing teu bisa netapun di aing aing soalnya tegawe aing pengangguran gitu. Geus ka dieu tah. HP sia. Geus ulah nyekel HP. Ini mah HP na brombeng, Bang. Geus ka aja daripada aing teu begunangan sama sekali. Geus aing balik. Tahan ku aing sia. Kira bager sia ka aing. Lumayan. Kalau bupang kayak gitu HP-HP rombeng ge. Ih. Untuk aing tiba-tiba nyerinya. Ini nanya pun heula begitu nya. Sing kena ajab doang aing tadi. Yang ngomong geus kenceng-kenceng bae ka budak tua tah. Coba aing nanyakan dulu lah. Mang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk, yuk urang rek nanyakeun kok tiba-tiba untuk urang nyeri ya. Kunaon tadi na eta bisa nyeri? Tadinya mau urang ieu mah galak naon sih nanya ge galak-galak bae ka. Ieu budak duaan tah si Naya jeung si Boyek. Oh. teh kena ajab ari kitu teh. Sebab nanyana galak-galak. Coba mun sopan mah secara baik-baik. Oh, kitu mah nya. Minta hampura heula ka anu basangkutan. Kalian bari dikeun di barang-barang teh. Insyaallah cager. Oh, nuhun tuh Mang nya, geus diingetin Mang nya. Ya, ya, ya. Ya Mang. Ya, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngaden aja. Ih, aing bete jadi dieu. Aing nyang si Naya lah. Aing bisa dipaehan doang tadi. Galak deui. Naya tuh. Mana sih kenal? Boy. Aing sedih, boy. Kunaon? Boga HP butut ge, boy, kuat dicokot bae sih, boy. Ku si Kamel teh lain. Oh. Aing mah Anu parah. bukna anu bukna kaharep tah ka dieu teh. Eta. Ih. Aing nae helm. Eta pergi ngojek hiji-hiji na. Di zaman Belanda eta kok dipertahankeun. Dicokot ke manehna. Padahal mah bau bangke eta helm. Cek kurang diuk di sumur atuh nai. Aing boy tadi nama aing dek bunuh diri lin. Aing neuleuh sumur jero jasa, aing sieun sieun paeh. Iya anjing. Sieun keneh sih mah. Hao lah aing. Ih. Oh, nyambung eta mah. Tadi kok geus disumpahan ieu boy, cak aing teh cak bager sia ka aing. Ih, sarua kitu ari kitu mah. Bagi sumpahan kitu maneh lagi. Bukan itu lah galak ka urang oh. Mah. Sia nyumpahan kumaha? Eta disumpahan ku ame bager. Sugan be boy ya. Oh, sugan bae. Jadi bager. Nai, datang deui. Ih, oh ya boy. Ulah sih boy manggil di lah. Jaga si cokot, Sieun jaga duit pan. Si cokot ieu HP aing. Kayak nyawa aing geuning dicokot ku manehna. Hiji-hijina. Terus kena kembe boy yang tadi. Woi, Nay. Naon deui sia? Aing teh jadi lah. Iya, aing sana dibalikeun bae lah. Aing galak-galak buat ka jelema. Ya bener aing. Langsung dibikin DP nya. Helm sia ya, Dek. Wah, helm aing kembali deui dai. Goreng-goreng ge. Alhamdulillah, HP aing. Saya baiknya. Ayo, naon ya? Euy, Nay. Ari kente mah sumpahan orang tadi manjurnya. Oh boy, bener boy aing. Alhamdulillah beo. Oh, goreng-goreng aing bermanfaat yeuh. HP aing boy kembali deui.